Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demi mangsa hirup satemenang geus papasangan ringkang, awas berang jeung caangna, awas peuting jeung beningna, awas asah jeung asihna, beral gereusian ku amal kamuliaan. Dina yuh-yuh panggung di papayung barandongan auhan gening mungkaran, lalang se karesmen lingkung sri laskar primadona sejanyangga budaya amunagrat moal pugatrek di cinta Sri Sunda. Sunda kiwari di pasieup malarang hidup di Sunda moal di pasieup malarang jadi rupaka palias estu palias menjati hasilih kujunti itu na wa sapara kanca sejak ngebanting badan. Hei para wiyaga, nakol benek 3 kali. Isin dia bapak besa dia isin ya, aduh tambah kira hai lolo, aduh boleh kelas alah sisian aya nu kami tahuan alah hayu abu sok atuh ye hayu bari mapak tatamu anu agung raja urang reka mana amu mah teu ningali itu beladi itu tata kabra dia amu mah ye ari ka bapak besa dia semua dia birukan dia bapak besan jangan pengantin aduh iya amu dia giring jagung teu malapung dia iya dugi kakak chef di calon pengantin pamagat lain penana itu kuing deui siga bapak amu ieu cing bala alah urang siapkeun pamakanan amu anak tiga jaga heula urang nyepi heula ayana segata tendang segata lagi kita warga bapak hajar pakai kain warga lu singa lu hadir Kalingkung wargi-wargi sedayana haturan
Abu. Kumaha. Ulah lebating sebab kapigoyon ieu. Awan tos panas, sudah panas. Oke, pangiten na parantos ka jalan perjalanan nu sekalintang tebihna. Ulah rajahan heula we ayeuna. Aturan malah mandar ieu calon panganten pabeget sareng calon panganten istri lain cara ieu teh kitu lain ieu kertilam samping kudu dibuka itu kertilam itu ya. Cing. Sok ambaran heula kayaknya bisi. Yo, hadir. Dia ngarepna ka dieu gitu. Salah siapa malik teh aduh teh. Salah siapa ya. Aduh, ngapunten ya Bapak Besan ya. Ngapunten. Aing geus kolot menepi. Aduh, sayang banget ya. Aduh, ngajungkal ya ieu teh ya. Eta dia ngucap gini di bawa. Sok. Salah atuh sia teh yeuh. Dua belah dia ya belah hareup kuah. Salah. Ngabujuran ka salaki ieu siapa hui? Cing sok olah lepas. Orang kerajaan dengan sudah cu. Cing sok tas orang goong ayah. Ya Allah, milik bang. Atas orang keluar mewah hareup jeung carit. Di papaku oleh serhanduran anak tinggi handuran anak ayo berecan kata cing kalah kawalan ini kalah kumaning ayo saya aduh ya tepekan kalau borji samping pamerkan atau wak pamerkan ya samping aku ya cot alah beri sok karekin maka yang dipakai dan segala cep kapayun kasep urang paling payung agung payung tantung payung kuning beral gerah cing sok payung payung tantung nalaetu saja apa kalangan jajan anu ganggang urang bagiakeun pajajaran siwan mangkang
para endah anu garis anu maradis ya lihat si abu ya kan ngora ya wajah talamun aya nama wajah tuh amu teh ya cing sok aya garis ka parayun ai endang badaya anu saya udah cak amu oge aya di luar ya ringkang di lawang inya kalau aja bisa narati para warisnya sunan para saestu minangka kedak salaksa